Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan anu sahih dina hadisna tur mutawatir maka ieu jalma ngahijina paling hanya ukur di dunya, senangna hanya ukur di dunya, mulyana hanya ukur di dunya, untungna hanya ukur di dunya, salametna amanna hanya ukur di dunya, merdekana hanya ukur di dunya, sejahterana harmonisna hanya ukur di dunya. Kitu ge mun meunang di dunya teh. Teu saeutik jalma-jalma nu kafir di dunya ge kan teu meunang nikmat, teu meunang anugerah. Temenang kemuliaan, temenang kasugihan, temenang kesejahteraan. Ya jalma silaka dunia akhirat. Mun bae di dunia bagja jalma nu teu iman mah hanya di dunia wungkul. Dimana geus balik ke alam kubur geus maot, maka timimiti sakaratul maut nepi ka eueuh tungtungna moal manggih deui senang, moal manggih deui salamet, moal manggih deui cager, moal manggih deui sejahtera, moal manggih deui terhormat, moal manggih deui. Ya jalma anu teu iman ngahijina ukur di dunya di mana bus ke alam kubur papisah. Boga harta bandana beungharna lubak libukna di dunya ku dunya hanya di dunya wungkul kitu gemun boga. Di mana geus maot sangsara balangsak. Teboga harta, teboga banda, teboga baju, baju acan, sahlai ge teboga. Nu di dunya lubak libuk ku kadaharan, ku inuman, di mana buska kubur, teu manggih deui nginum. Keur waktu sakaratul maut oge, ku Allah dibere lapar, dibere hanaang, anu luar biasa. Teu dibere nginum ku pangeran, teu dibere dahar ku pangeran, laparna salalawasna, hausna salalawasna, jasadna, ruhna, akalna, hatena, kabeh segala suatuna ku Allah dibere nyeri. Gawe na humarurung, gawe na ukur cerik balilihan, gawe na ukur sedih, gawe na sieun jeung keung, poek mongkleng di jero kuburna. Teboga imah, teboga tempat. Ku Allah ditempatkeunana lain teu boga tempat sama sakali, tapi teu boga tempat anu alus. Ditempatkeunana ku Allah dina tempat anu pinuh ku pikasieuneun, pinuh ku pikasedihan. Ieu jalma-jalma anu teu iman, maka iman teh sangat perlu, Islam teh sangat perlu. Sangkan di mana maut
menang kasalametan, menang kabagjaan, menang kamuliaan. Kitu aturan Allah. Nu teu bisa ditawar ku sahabae. Allah nu jadi pangeran kudu dikanyahokeun, kudu diyakini ku sakabeh makhlukna. Nu diciptakeun ku Allah, sakabeh makhluk kudu nyaho, kudu sadar yen dirina aya nu nyieun. Yen dirina aya nu ngurus. Yen dirina aya nu ngatur. Pon kitu deui. Dunya jeung saeusina. Langit sapinuhna. Kabeh aya nu nyieun, aya nu ngatur, aya nu ngurus. Saha anu nyieun teh? Nu ngatur, nu ngurus teh? Nyaeta Allah. Zat anu maha suci tina sakabeh sifat kakurangan. Zat anu bersifat kalayan sadaya sifat kasampurnaan. Anu mantenanana ngajenenganan. Kana zat mantenanana ku anjeun kalayan jenengan Allah. Lajeng mantenanana nambihan jenengan kana zat mantenanana kalayan jenengan-jenengan sadaya sifat-sifat kasampurnaan, sifat-sifat keagungan, kaluhungan nu disebat al-asmaul husna. Jenengan mantenanana anu kalintang mulyana, anu mana sing saha saha jalma nu ngagoak ka pangeran kalayan nyebat-nyebat jenengan mantenanana nu mana bae tina jenengan-jenengan mantenanana nu agung, maka pasti ku Allah Ta'ala diijabah, panejana diijabah. Setiap jenengan mantenanana tina jenengan-jenengan sifatna di mana dibacakeun ku jalma anu iman ka mantenanana, diucapkeun, dibulak-balik ngucapkeunana, diwiridkeun, maka Allah bakal maparinkeun ka eta jalma limpahan tina rahasia-rahasia eta jenenganana anu disebut-sebut kumanehanana. Lamun nyebat-nyebat Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman atawa Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Nun Gusti anu maha ulas asih, Nun Gusti anu maha ulas asih, maka sadaya rahasia welas asih Gusti ku Allah bakal dilimpahkeun ka eta jalma. Lamun ngagoa ka pangeran ku nyebat jenengan Ya Ghaniyu, Ya Ghaniyu, Ya Ghaniyu, Nun Gusti anu maha sugih, nu maha beunghar. Tegesna nu teu butuh ka saliana. Maka eta jalma ku Allah bakal dilimpahi rahasia-rahasia kabeungharan pangeran. Lamun ngagoa ka Allah kalayan jenengan Ya Qadiru, Ya Qadiru, Ya Qadiru, Nun Gusti nu maha kawasa, Nun Gusti nu maha kawasa, Nun Gusti nu maha kawasa, maka ku Allah bakal dilimpahi rahasia-rahasia kakawasaan pangeran. Mun hayang menang sadaya rahasia tina sadaya jenengan Allah, maka kudu disebat sadayana. Kedah diwiridkeun al asmaul husna sadayana. Kudu jadi wiridan.
baca kurang ya, minimal sapoe sapeuting sakali. Mun bisa urang maca unggal tasalat sakali. Dina sapoe sapeuting 5 kali. Sadayana baca. Allah Allah Allah. Bade nganggo ya, tegesna ya teh nun cek basa urang mah ya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim gitu. Ya Malik, ya Kudus. Bade teu nganggo ya mangga Ar-Rahman Ar-Rahim. Gitu kan Al-Malikul Kudus, Assalamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar terus nepi kang. Satidak-tidana jenengan Allah anu kedah diwiridkeun diucapkeun ku lisan urang nyaeta jenengan zat mantenanana anu ngempelkeun sadaya jenengan sifatna nyaeta jenengan Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, atanapi Allah, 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 Allah. Kan? Ari jenengan Allah, ma jenengan zat. Ngan jenengan zat, ma ngurung kana sadaya jenengan sifat. Benten sareng jenengan Ar-Rahman. Benten sareng jenengan Ar-Rahim Asmaul Husna anu sanesna eta mah jenengan sifat. Mun urang bade ngaringkes bade nyanak hiji teun pilih teh nyebat jenengan Allah teh nya eta jenengan Allah. Dan eta ngumpul. Ari jenengan Allah mah jenengan zat. Ari Ar-Rahman Ar-Rahim salajengna mah eta jenengan sifat. Ya. Allah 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 Allah. Ku Allah tos dijanjikeun dina Quran. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dauhan Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Sadaqallahul aliyul azim. Allah dauhan Allah ya. Allah teh kagungan mang pirang-pirang jenengan nu araragung. Nu sararae maka aranyeun kabeh kudu ngadaroa ka pangeran kalayan nyebat-nyebat eta jenengan Allah nu sararae teh. Aranyeun kabeh ngadoa ka pangeran ku nyebat-nyebat jenengan Allah nu mana bae nu sararae kan. Ingat prak prak kayaknya ngadoa da Allah taala parantos ngajarkeun ka urang sadayana ya, karena jenengan-jenengan mantenanana anu sararae. Nah, para wali-wali Allah tara lesot tina wiridan al-asmaul husna. Maka para wali-wali Allah ku Allah dipaparinan limpahan rahasia-rahasia sadaya asma'na Allah. Sadaya jenengan Allah. Maka lahir kan
di para wali Allah keajaiban keajaiban. Eta keajaiban teh keajaiban ti saha ti Allah. Nyaeta tina rahasia sadaya asma-asma na Allah. Kusabab rajin ngagoak ka Allah ku ngawiridkeun asma na Allah. Tuh. Nah,